Sampurasun milujeng patepang sareng Ibu Dina pengajaran bahasa Sunda. Tah tadi sata acana kana pedaran siswa-siswi atos ninggal tayangan. Tah dina tayangan eta aya dua lagu. Siswa-siswi terang eta lagu naon? Nyalaras anu kahiji lagu bahasa Korea, anu kadua lagu bahasa Sunda. Siswa-siswi resep anu mana? Lagu Korea atau lagu Sunda? Oh, sanajan hidup resep lagu-lagu di luar atau nampi lagu sapetos lagu Korea, kade ulah hilap oge karena lagu urangnya lagu urang Sunda. Ina denget ayeuna urang medar ngeunaan rumpaka kawih. Rumpaka kawih teh naonnya? Tah, rumpaka teh nyaeta puisi anu sok dilagukeun. Boh dikawihkan, boh ditembak. Rumpaka kawih Sunda mah nyatang tuwai atau dikawihkan. Rumpaka kawih diwangun ku dua unsur, nyaita rumpaka jeung kawih. Rumpaka raket patalina jeung sastra atau puisi, sedangkan kawih raket patalina jeung karawitan atau seni musik. Tah dina pengajaran basa mah urang diajarna leuwih museur kana unsur rumpakana anu kaasup kana kasusastraan nyaeta puisi. Tapi siswa-siswi oge teu aya salahna upama urang bisa ngalagukeun atawa ngawihkeun rumpakana. Tah siswa-siswi sadayana, upama nilik kana rumpaka lagu Sunda buhut, umumna mangrupa sisindiran atau pantun dina basa Indonesia mah nya eta puisi anu diwangunku cangkang jeung eusi. Wangun sisindiran kapanggih dina rumpaka kawih Sunda kiwari, saperti dina kawih bubui bulan, es lilin, sorban palit jeung rea-rea deui. Tah, satu acana kana pancen atawa patalekan, Ibu ngagaduhan video, tayangan video mangga diregepkeun, mangga disakseni. Wilujeng nyakseni. Siswi, ninggal tayangan video tadi, judulnya naon? Jelas, judulnya eta teh ya judul Kawih Tanah Sunda. Tah, Ibu ayah patalekan atau patarosan pertanyaan. Anu kahiji, mangga diwalesnya. Anu kahiji,
Sapadap atau Sabapit dina kawih tanah Sunda aya sabaraha padalisan? A. Sapadalisan. B. Dua padalisan. C. Tilu padalisan. Atawa D. Opat padalisan. Mangga dijawab di balarnya. Anu kedua, nomor 2. Purwakanti dina kawih tanah Sunda nyaeta A. Ai Ai. B. A. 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 C. Ah. Ah. Sa. Ta. D. A. A. U. U. Enggak dijawab. Upami tadi ngaregepkeun karena tayanganana pasti tiasa ngajawabnya. Ayeuna soal nomor 3. Rumpa kakawih Sunda eusina mangrupa ebrehan cinta ka saha? A. A. Lemah cai atawa tanah air. B. Kabogoh. C. Indung bapak. D. Kaendahan alam. Ibu tadi ayat 3 soal. Gampil pisan pami hidup tadi ngaregepkeun atau nyakseni karena tayangan video kawih tanah Sunda. Nah, terus ibu gaduh video anu kadua. Mangga wilujeng nyakseni heula. Parantosna siswa nyakseni tayangan video anu kadua, mangga ieu aya pancen atawa tugas anu kadua. Hiji regepkeun kawih bubu ibulana. Anu kadua tuliskeun rumpakana. Katiluna analisis aya sabaraha pada lisan jeung aya sabaraha pada dina kawih bubu ibulan. Teras anu terakhir nyaeta eusi kawih bubu ibulan teh ngeunaan naon. Mangga wilujeng midamel pancen. Janten aya duanya pancenna tadi aya 3 soal. Anu kadua pancen kaduana nganalisis kawih bubu ibulan. Kitu wae pedaran pengajaran dina materi rumpaka kawih. Mudah-mudahan hidup ngartos, anu teu ngartos tiasa langsung japri ka ibu sapertos biasa. Hatur nuhun, tepang deui di video-video salajengna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.